Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dahu amma ba'd. قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار ذلك الفوز الكبير وقال صلى الله عليه وسلم Ahabbun nasi ilallah anfa'uhum. Para ibu jamaah Masjid Jami Al-Ikhlas Kampung Cibuntu yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kumaha sadayana dalarama? Insyaallah sok sanajan teu aya susukuh oge naon anu disiapkeun ku Allah langkung seueurnya dan nu meunang kahadian mah nu istiqomah. Mudah-mudahan urang sadayana sing ditetepkeun iman Islamna sing tiasa ngalaksanakeunana elmu-elmu nu urang kapanggih dina ieu pangaosan. Shalawat sinarang salamna mugia dicurahkeun kajunjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kula warginana kabar sahabatna nya kitu di urang salaku umatna bibi gadin tempiah. Para ibu para jamaah anu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Dina agama Islam urang sadayana diajarkeun kedah janten jalmi anu soleh, jalmi anu iman, jalmi anu takwa ka Allah. Ukuran jalma anu soleh teh lain ngan saukur rajin ibadah, lain ngan saukur getol ngaji, lain ngan saukur rajin maca Quran. Jalma soleh teh lain ngan saukur rajin zikir. Eta mah jenis ibadah urang ka Allah. Ya. Disebut jalma soleh teh selain urang rajin ibadah oge urang bager kabatur baik kepada sesama papada jalma, memberikan perhatian, memberikan bantuan, henteu ngaganggu, henteu nganyerikeun hate, bisa ngaraksa lisan. Ya. Jadi sakali ini disebut jelma soleh teh, lamun anjeuna bisa ngalaksanakeun dua perkara. Nomor kahiji hubungan baik ka Allah, nu kaduana hubungan baik ka papada manusia. Teu bisa disebut jelma solehah rajin salat, rajin ngaji tapi katatana goreng. Teu bisa dijanten ibu anu solehah sok sanajan geulis nya kaya raya tapi katatangna sok jamedun. Komo lamun ningali tatanggana
ngaluhuran manehna nya ningali tatangana meuli naon meuli emas camrut manehna teh ningali tatangana ngarenovasi imah amak da imahna meureun jore kitu ibu. Jadi jalma nu saleh mah alus hatena ka Allah jeung alus hatena oge ka papada manusia. Ya. Sakumaha dawuhan Nabi sallallahu alaihi wasallam dijelaskeun. Ahabbun nasi ila Allah anfa'uhum. Nu paling dipika cinta ku Allah jalma tehnya eta nu paling seueur manfaatna. Jang naon aya jelema kaya tapi pelit teu manfaat. Teu bisa mere manfaat ka tatangga. Jang naon aya boga harta loba tapi tara daek mantuan batur. Dipenta sodakohna ge hara rese. Jang naon we jang masjid, jang kegiatan, jang ngecor jalan. Ya, komo aya tetangga nu keur kawin meni mu ngabantu-bantu kitu nya. Tah saur Nabi, ahabun nasi ilallah anfa'uhum. Paling dipika cinta teh ku Allah hiji jalma teh lamun loba manfaatna. Jadi kehadiran manehna teh di tengah-tengah urang teh karasa manfaatna teh. Di mana-mana papangi sok nyapa. Bu, bade ka mana? Bade ka dieu. Eta ge tos nunjukeun urang teh mere perhatian eta ge alus. Teu bisa urang atuh ayeuna mantuan mere duit atuh ku tanaga. Teu bisa ku tanaga atuh ku doa. Teu bisa ku doa atuh ku senyuman. Senyuman ge sarua ibu. Ngabantu batur senyuman oke, ngaringankeun beban. Coba ibu nu keur loba hutang. Pek urang we arek nginjem, ibu namut acis ceuk nu boga imah teh dibere senyuman manis. Aduh ibu, bari senyum. Hapunten, acan gaduh, tapi insyaallah doakeun mudah-mudahan isukan pake teu mah dibantu. Bari senyum, geunah teu buka rasana. Geunah. Nginjem deui pastinya. Tapi dengan diinjem mah teh kalah cemerut. Cing atuh ari teu bisa mantuan mah ulah cemerut. Ulah camerut, ulah suudan ti heula. Wah, cenah ieu mah datang ge mah pasti nginjem duit. Tutupkeun pantalan, tutupkeun. Pasti we ka imah teh nginjem duit cenah kitu. Geus disiap-siapkeun we mimik wajahna teh nu naon teh camerut kitu teh. Ulah-ulah kitu, Ibu. Lamun teu boga acis misalnya teu bisa nginjemkeun 100.000 atuh ieu aya 10.000 mere ieu mah. Mere 10.000 teu kudu nginjem. Da teu gaduh acisna pan geuning ari kudu nginjemkeun acis badag mah teu gaduh. Ieu we saalit. 20.000 masihan ieu. Kitu ge geus alhamdulillah ibu. Nya. Teu bisa mere senyuman atuh ku bahasa anu sae. Bahasana sing alus lamun urang teu bisa ngabantuan, bahasana sing bener. Hapunten ibu, sanes alim nulungan, nyata abdi ge nuju repot, nuju seueur pengeluaran, insyaallah mudah-mudahan atuh ibu aya rezekina ti jalan anu sanes. Urang arahkeun cobian atuh ka ibu haji nu itu. Jadi ibu haji ketempuhan arahkeun ke urang ku bahasa nya. Lamun urang teu bisa ngabantua
ulah sampai orang ke rumah mantuan henteu ngaluarkeun kata-kata anu piteungeunah. Nah, tubuh nginjam duit emak dibayar terah. Pas kitu we babari bayar naon teh bayar hutang teh. Langsung kubari nginjam. Itu kan dicarekan. Ieu mah niatna arek nginjam kalah dicarekan. Atuh, dikirim-kirim ibu teh ya Allah. Batur keur pangabutuh kalah dicarekan karunya ibu. Keur sedih eta teh, keur butuh. Ya. Tapi urang ge nu nginjem kudu tahu diri. Nyabunya urang lamun nginjem kudu tahu diri. Kumaha tahu diri teh meuni maksa. Teu dibere teh terus we. Kumaha carana we atuh bi? Nginjemkeun duit pokona mah moal init ti ieu imah, moal init sameh dibere duit, cicing we diharep diuk. Ari can dibere duit mah cek pembantu nanti coba kita tanya kurang lagi cicing gue didinya pokoknya mual ini lo mencan diberi duit mah mohon kita mah maksa kita mah lain nginyem lo gitu kudu tahu diri ibu lamun nginyem teh lamun sakira-kira nanu gaduh nanti bisa masihan acis tos ngajawab dengan sopan beres kurang kuih deh gitu tos gaduh buru-buru taur gitu. Dijelaskan oke dina keterangan salajengna wa ahabbul a'mali ilallahi azza wa jalla sururun tudkhiluhu ala muslim. Amalan nu paling dipika cinta ku Allah teh nyaeta mere kabungah ka seorang muslim. Kumaha mereka bungah teh rupa-rupa carana mereka bungah ka jalma muslim teh dibere duit bungahan teh bu bungahan kumaha lamun duitna badal nya 10.000 ge bungah ibu-ibu budak leutik teu pira dibere naon dibere 2.000 perak bungahan. Urang teu bisa mere gede mere saeutik. Teu bisa mere duit bantuan ku tanaga. Tatangga butuh naon? Butuh ngomean panto. Ngomean janela. Urang boga pangabisa. Bi kenaek ku abdi dibenerkeun. Jang sabaraha keur dibayarna? Wios ibu teu kedah dibayar. Atoh tebu atoh ngan hese ngan jelma kitu teh hararese gitunya. Jadi zaman kiwari mah segala rupa bantuan teh kudu di pasihan kudu dibayar gitunya hese nu kitu teh ya. Mere tanaga teu bisa atau mere nasehat atau ya mere nasehat mere masukan Pak Ustad aduh ya abdi keduh murang kali hayang ngalebetkeun ka pesantren ka SMP ka SMA di mana nya nu alus nu biayana teu gede atau nu aya mah gratis kitu tah atau hayang sakola tapi menang beasiswa kumaha carana Pak Ustad dia ka debu urang mah moal bisa mantuan ari dina sisi materi mah moal bisa nanggung SPP-na ngan ieu abdi gaduh informasi. Nah, informasi ge paneta ge lumayan. Bener teu Bu? Lumayan informasi oge eta ge nulungan sarua. Ngabejaan nuduhkeun. Bu ieu abdi gaduh ieu gaduh lembaga gaduh kenalan pasantren alus gratis teu kudu mayar mangga sok urang anteur urang jajak ta eta ge sarua ibu nulungan nu kitu ge ngaranna nya nuduhkeun masihan informasi sarua eta oge bungaheun pastina ge
Teu bisa mere nasehat, teu bisa mere bahasa atau mere senyuman atau ibu. Di jalan papangi senyum bunga teu bu? Bunga. Urang lewat ibu keur cicing di hareupeun imah di teras, urang lewat solonong boy. Kumaha solonong boy teh teu nyebut-nyebut penten acan. Karasana kumaha bu? Eta bu eta jelema. Kos naon? Kos gebok jauh gitu. Sok jadi bari bahasa pan eta teh. Iya. Anu lewat atau nyebut punten, nyapa bari senyum punten ibu. Anu di dahareupeun imah oge nyapa, mangga bade kamana? Bade kamana? Eta teh akhlak. Eta teh sopan santun ngaranna. Mereka bunga eta teh. Coba lamun teu nanya, lamun teu sapa, pasti da pikiranna teh goreng. Kunaon cenah eta nya ibu teh lewat meni teu ningali ngaliuk-ngaliuk acan ka abi. Buah-buah iji deun cenah kitu. Jadina kana sultan kitu teh. Ya. Jadi di antara amalan nu paling dipika cinta ku Allah teh mere kabungah. Kumaha we carana? Tapi kabungahna lain kabungah maksiat. Hayang gawe hayu urang bantuan, urang nyolong. Eta mah mere kabungahna kabungah nyesatkeun eta mah. Nuduhkeun ka nu salah eta mah. Mereka bunga carana kudu sae. Ya. Lain naon? Lain carana anu salah. Nu berikutna au takshifu anhu qurbatan. Di antara mereka bunga kabatur teh nya eta ngangkat musibah. Ya, ngangkat musibah. Ngaringankeun beban. Tah ieu ge di antara mere manfaat ka batur. Misal mi aya nu gering, ripuh, kacida, karunya geus kudu dibantu, kumaha dibantu teh dibawa ka rumah sakit. Urang sebagai warga kedah peka, kedah perhatian mun aya nu gering teh kumaha carana eta nu geuring teh supaya cager hayuk badami eujeung keluargana. Kumaha bapak ibu bade dikumahakeun ieu nu teu damang teh? Hayangna mah diubaran tapi teu gaduh acis. Teu aya ieunana biayana hayuk. Kenae kumaha engke we biaya mah urang usahakeun sugan kitu aya naon aya bantuan ti pemerintah make naon ning ayeuna mah? BPJS, gerucan BPJS na teu acan, hayu urang pangieunkeun tuh. Ya. Tah ieu di antara urang berbuat baik gitu. Dianterkeun ka rumah sakit, diurus sagala rupina, tah eta ge dalam rangka ngaringankeun ngangkat beban. Maka pasti eta bakal bungaheun. Nganuhunkeun ka jalma anu bisa nulungan samodel kitu. Ieu mah hayang dipilih dicoblos. Tapi dengan gering eueuh. Eueuh nulungan. Dengan kerame arek naik jabatan karak ka masyarakat. Turun dengan masyarakat butuh. Eueuh. Ya. Daya diantara ya urang kedah jadi perhatosan pikeun urang. Pokona mah lamun aya nu menta tulung ka urang, kumaha carana ku urang bantu. Bantu ge lain berarti kudu kumateri wae. Aya materi atuh urang jadi panitiana ngumpulkeun naon tah? Dana sumbangan ti tatangga. Tuh bi anu bi noh bi saha kitu tanya. Nuju teu damang hayu urang rareongan sabaraha we bade masihan. Tah eta ge 1000 2000 leutik merena mangga lamun dikumpulkeun
jadi seer itu taya au taqdi an hudainan atanapi ngabantu ngalunasan hutang. Nah, ima lebih jarang pisan ima ya. Ari kana hutang maka rada masing-masing ya. Boro-boro bisa mantuan bayar hutang batur urang oge. Moga hutang gitu ya. Ya. Jarang pisan memang ieu kahadean teh. Tapi lamun aya jiga nate kos malaikat eta. Boga hatena ge hatena. Malaikat penolong disebut nanti. Mohon diperiksa ke warung, ya. Bi, coba ayang ningali catatan hutang nak warga masyarakat. Kan tenang we atau cek tukang warung teh tak iya data nan mengerari jam teh. Mal ayah juga nanti ya. Ah iya mah gaduh rizki ya menang uang kaget tadi teh apanya samiliar misalnya ah arek disumbangkan we 400 juta yang mengelunasan hutang masya Allah alhamdulillahnya oke ngalamun deh ngalamun ngerana oke gitu. Tapi lamun ayah itu luar biasa ibu. Luar biasa itu, masya Allah. Ya, atau orang tuh bisa ngelunasan hutang batur atau hutang kolot atau inung bapak orang tanyakan buka hutang tuh kemana? Ke warung. Besi inung bapak orang tuh pernah nginyem jang ngopi, nginyem jang mie, nginyem jang beas. Tanyakan orang tuh sebagai anak geus kudu waktuna naon? Ngabales karena kehadiran kolot gitu tuh. Batin kolotnya loba pikiran, loba hutang, bingung, can mayar, anakna kudu peka, mantuan gitunya. Tanyakan ke tukang warung, sabara hutang si bapak, sabara hutang si ibu. Alhamdulillah hutangna 200 ribu, lunasan, mun aya mah gitu. Ya. Mantakan nu paling utama ditolong ku urang teh lain batur. Nu pangheulana ditolong ku urang teh dulur. Saha dulur urang nu paling deket jeung urang? Inung bapak. Lamun urang sebagai salaki meureun nu pangheulana ditulungan teh nyaeta pamajikan. Kana lamun urang sebagai pamajikan nu pangheulana kudu ditulungan teh saha? Salaki anak kurang boga masalah tulungan kurang lamun tema manehna bener gitunya lain salah ya tuluy we karak ngarembet ka saha ka mamang ka uwa ka keponakan ka adi ka kakak terus berbuat baik teh bu ulah pilih kasih ya. Ieu maka batur bageur ari ka dulur koret itunya ari ka mana-mana diteang ya kanu jauh di adinaon didatangan nah ari kanu deukeut hare-hare mung kanu deukeut teh nu jauh jadi deukeut nu deukeut jadi jauh ulah kitu ibu kurang bermasyarakat bertatangga teh ulah kitu jenteng kadang-kadang nu deket aya konflik gitunya aya konflik aya naon tah aya paraseana kenai paraseama asal ulah murah nemongkeun gitu ulah nemongkeun izin kenai izin mah disimpenna di mana dina hate kenai ulah sampai ditemongkeun. Ya. Para ibu dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala di antara ngabungahkeun atanapi mere manfaat ka batur teh au tatruda anhu ju'an
atanapi ngahilangkeun lapar. Ya, tatangga urang laparen berek urang dahar. Ya, aya batur lewat di mana-mana jauh ke kampung urang, te apa orang manana tawaran ku urang dahar, janggeus dahar can te acan, berek ku urang dahar. Ya, berek minimal bere cai. Ya, bere cai ku urang bungaan eta ge. Kadang sok aya ninya tukang nungider, apa tebu tukang nungider? Nungicalan ya, icalan sapatu, icalan baju, icalan naon wae kitunya, mampir di imah urang, ibu bade kaos-kaos bade tah manehna teh ibadah eta oge geus berusaha dalam daripada naon teu punta penta kaba kabatur henteu eta teh usaha tah ku urang hargai bere ku urang tawaran minum-minum bae mah dan teu mahal ibu mere cai mahal teu henteu mere cai babari gitunya. Selebih tiap malam ditawaran dahar, masya Allah, bungahan pisah. Manena capek gitunya, menang nontah, menang warga teh bager kacida, ya. Ngan kade deui, ari ka tukang dagang bager, ari ka tetangga tara merhe, kitu salah eta oge. Ya, ari ka nu jauh datang ka imah ditawaran dahar, ari ka tetangga lamun ngolah teh tara buka bagi. Ade ulah kitu nya. Teras naon deui mare manfaat ka batur teh? Saur Nabi sallallahu alaihi wasallam, li an amshi ma'a akhihil muslim. Kaula berjalan bersama seorang muslim anu ngabutuhkeun. Jadi Nabi nyaritakeun leumpang ejeng dulur muslim keur anjeunna keur butuh carita, misal artinya nyarita bari leumpang kitu nya. Bari ku Nabi didangukeun, ahabbu ilayya min an a'takifa fil masjid syahran. Leuwih alus, leuwih hade, leuwih dipika cinta tibatan itikaf di masjid sabulan. Tuh, ibu. Aya datang jalma ka ibu arek curhat. Curhat naon we, masalah anak, masalah imah, masalah hutang, masalah keluarga. Datang ka ibu hayang naon, hayang nyarita. Teu urang kan ari ngabantu teu bisa. Ari mere beban teu bisa, minimal jadi pendengar setia. Kumaha pendengar setia teh? Kan ari ibu mah resep caritanya. Kadang-kadang lamun nyarita beres carita karasana kumaha bu plong teh hate. Ngemplong. Geus kaluar cenah kitu nya. Unek-unek teh. Tah ibu ngadangukeun naon kasusah batur saur Nabi leuwih dipikat cinta pahalana leuwih gede. Tibatan itikaf di mana? Di masjid sabulan. Jadi lamun aya keluhan-keluhan teh eta teh pahala pikeun urang kudu didangukeun. Pamomon aya masalah wifi-nya lamun gore-jore wifi teh. Rame di grup teh. Urang teh sebagai non pengelola teh kudu ngadangukeun. Kudu direspon eta teh. Sarua abdi oge kadang-kadang bawel gitunya ka teknisi teh, hayo tuh ieu benerkeun karunya ieu gitu. Insyaallah lah teh meureun dagoan we sabar man gitu nya, pageti sukan pageto ge insyaallah diperbaiki gitunya. Jadi ngadangukeun keluhan teh ibadah ibu, ibadah. Tapi kade ngadengekeun keluhan teh disebarkeun deui ka saha kabatur, ulah atuh eta mah disebut nate ember naon, ember bocor nu kitu teh ngaranna nya. Lamun ngadengekeun rahasia batur, keluhan batur, urang sebagai pendengarna kudu naon, kudu disimpen, dikunci tarapti, jaga, ulah dibocorkeun komo rahasia keluarga.
Si bapana ngeluh ka si ibu, ibu teh ulah dicaritakeun ka tatangga. Masalah naon? Masalah nu aya di kamar, masalah nu aya di dapur, masalah nu aya di imah, rahasia eta teh. Mantakan sebaik-baiknya teman curhat adalah yang paling dekat dengan ibu saha? Salaki. Mantakan salakina kudu naon? Kudu peka. Lamun salah kita peka, engke si pamajikanana si ibuna bakal neangan kuping di luar, bakal mencari telinga di luar. Leheng lamun telingana telinga ibu-ibu, coba lamun telingana salingkuhanana, ya rame pan ayeuna mah salingkuhan teuing dina TV ning naonnya. Eta apal nih ibu. Ibu-ibu telepon update-nya karena informasi teh. Oh, na Facebook bisa Facebook, Bu. Ini bisa nyawa Facebook. Gaulnya Bi Haji bisa. Iya. Jadi berjalan sambil mendengarkan keluhan, ya kasusah batur itu lebih baik daripada itikaf di masjid salami sabulan. Naon soalnya makin lebih baik ari itikaf mah manfaatnya jang saha? Jang sorangan. Ari ngadangukeun pas kasusah batur manfaatnya jang saha? Jang urang ge meunang manfaat naon manfaatna urang jadi apal naon nu hade naon anu goreng nya kitu deui mere ngaringankeun beban pikeun batur eta nu carita teh bercarita teh plong hatena teh jadi hampang lamun lempang teh nya mantakan ibu lamun boga anak nya mun boga anak komong usia SD kelas 6 atau SMP ibu wayahna kudu caket jeung budak. Soalnya lamun budak tara carita ka ibu, sok ngabongohan ibu. Bener tuh, Bu? Lamun budak geus tara daek carita ka ibu atawa tanapi ka bapana, sok ngabohongan gitu. Mantakan jadilah pendengar yang baik. Ya. Kudu deukeut jeung anak teh komo anak awewe, ibu bukan anak awewe boga. Biasakeun eta anak awewe teh cenah carita ka ibu sagala rupa nu aya di sakola. Ngan lamun aya carita nu goreng ku ibu ulah naon ulah disenteng. Ulah disenteng, amun disenteng wah sia masalah kehen sia gitu kan. Engke budak mati jadi naon? Moal daek deui. Moal daek curhat deui. Rawan eta teh. Jadi curhatna ka mana? Ka batur leuheung ari baturna baalon alus mah ngarahkeun bener. Tapi lamun curhatna ka nu jore, ngarahkeun age pasti anu jore. Komo lamun curhat ka kabogohna, cek kabogohna teh, "Ih, sayang, kamu sedih ya?" Ya, ku kabogohna teh dimanfaatkeun we pastina. Ayo kita curhatnya di sana di rumah restoran, diajak dahar ku kabogohna teh, beres diajak dahar dimanfaatkeun, dinaon dipegang tanganna, naon dipeluk ku manehna atuh puguh we dimanfaatkeun. Nucan halal teh jadi naon? Gitu. Akhirna mah dobol ti heula. Jadi parabola parawan. Teh karena naon? Gara-gara curhat ka saha? Ka kabogoh gitu. Misalkan sebagai orang tua kudu deket ka anak teh. Ulah naon ulah dijauhan. Najan budak boga masalah oge urang kudu bisa boga hate anu lapang. Kumaha hate teu lapang teh bisa ngamaafkeun budak. Nya deketan ku urang. Ya. Kunaon masalahna jang? Nya, Neng, kunaon masalahna? Curhat ka ibu, curhat ka bapa, naon kerah masalahna? Kitu. Ya. Tah eta di antara mere manfaat ka batur. Teras deui di antara mere manfaat ka batur teh waman kaffa ghadabahu. Jang urang bisa nahan kaamek tuh, nahan kaamek, nahan emosi, nahan amarah. Eta ge penting ibu, naon sababna? Lamun urang teu bisa nahan kaamek,
bakal ayah nu jadi korban. Saha korbanna anu aya di sekitar urang. Contoh misalnya, ibu teh dicarekan ku si bapa. Nu jadi korban saha? Budakna dicarekan ku ibu. Ngarembet ka saha? Ka budak. Budak teu boga salah, teu boga naon. Dicarekan. Gitu. Sok itu ibu? Kadang-kadangnya. Iya. Jadi kadang-kadang lamun ieu amarah teu kakontrol ngaluarkeun letah teh ngaluarkeun bahasa anu menyakitkan. Teu kakontrol teh apa? Mantakan eta kaamek teh kudu ditahan. Ulah jeung hawa nafsu, ulah kodorong ku hawa nafsu gitu teh. Lamun ayeuna anakna teu jadi korban, salakina jadi korban. Salakina teu jadi korban, inung bapana jadi korban. Saha we nu aya di sekitarna? Lamun urang teu bisa nahan hawa nafsu, nahan kaamek. Kadang-kadang panto ge rujat panen. Panto nepi ka naon? Ruksa kita panto boga salah naon. Ya. Komo piring mampunya? Piring nyakitu deh, naon deh, tak biasa nasok rusak. Gelas gitunya. Leheng gelas anu pepes. Coba lamun hati jelema anu pepes. Terluka lah gitu bahasa nanti. Lamun hati jelema geus terluka bisa diperbaiki teu Bu? Hese memperbaiki na. Hese. Aya nu leuwih parah Bu. Teu bisa nahan emosi, teu bisa nahan amarah, bedog ngalayang. Sebab beritana Bu. Bedog ngalayang. Kumaha ngalayang teh ngapung gitu? Lain. Ngadek batur. Tungtung nama nyawa jadi melayang, nyawana hilang. Tah kamari aya ning urang Cicurug tah. Ngadek beberapa jelema geuninganan. Ya. Eta teh juga jelema normal, juga teu normal eta teh. Ditangkep eta teh bara urang geuninganna menepi ka gusti ngabacok batur teu boga salah nu di jalan teh dibacok. Jadi amarahna teh korbanna teh nu aya di mana? Di sekitarna di jalan gitu. Jadi nahan emosi, nahan amarah teh penting teu Bu? Penting. Naon sababna nyalametkeun? Nyalametkeun batur. Batur ulah jadi korban kagorengan urang. Gitu. Wa man kadzuma ghaizan berikutna satarallahu auratahu. Sing sajalma nu bisa nahan emosi, nahan amarah, maka ku Allah bakal ditutup kagorenganana engke dina poe kiamat. Eta kautamianana. Ya. Dina hadis sanes dijelaskeun laisa syadidu bisur'ah. Jalma anu kuat awakna nu bedas tanagana lain jalma kuat nu kitu teh. Disebut jalma kuat teh man yamliku nafsahu indal ghadab. Jalma nu bisa nahan amarah ketika murka. Eta nu pangkuatna teh. Ya. Walau syan yumdiyahu Allah. Jadi lamun tiasa mah lamun keur emosi, lamun keur amak teh mendingan naon? Mendingan indit. Eta solusina Bu. Lamun keur amak urang mun bisa mah indit. Tah si bapa lamun geus bisa kitu keur amak kaluar we ti mah ngaleos we eta leuwih hade. Tibatan eta si bapa amak-amakan di mana? Di imah nu jadi korban saha pamajikanana nu jadi korban anakna nu jadi korban barang-barang nu aya di imah jadi naon ruksa gitunya. Mala Allahu qalbahu ridan yaumal qiyamah. Jadi sing sajalma nu bisa nahan emosi ku Allah bakal dieusian hatena teh ridona ridho Allah karidoan Allah bakal diisi dina hatena dina poe kiamah. Jadi mungkin ketika menghadap Allah dina poe kiamat
di hari pengadilan Allah, Allah bakal ridho kajalma nu bisa nahan emosi, nahan amarah. Moal dibukakeun aib-aibna ka gorenganana bakal ditutup ku Allah Subhanahu wa taala. Ya. Taeta di antara keutamaan jalma nu nahan emosi. Teras deui di antara amalan mere manfaat ka batur teh wa man masya ma akhihil muslim fi hajatihi hatta yuthbitaha lahu asbatallahu ta'ala qadamahu yauma tazillul aqdam. Sing sajalma anu ngadangukeun kasusah batur terus panjena ditenangkeun, dinyamankeun, dibere solusi sehingga manena bisa lepas tina kasusah eta, ku Allah bakal dipasihan ketetapan, bakal dibere panguat hate baik di dunia maupun mungkin di akhirat. Jadi kan di akhirat teh moal keung, moal aya rasa cemas mungkin dina poe kiamat teh, moal aya rasa sieun, tapi ku Allah geus dibere pangbubungah. Naon sebabna? Manehna keur di dunyana sok ngabantuan, sok ngadangukeun kasusah batur. Kitu sorate pahalana teh. Wa inna su'al khuluq la yufsidul amal kama yufsidul khallu al asala. Sesungguhnya akhlak yang buruk, non akhlak yang buruk teh sok teu bisa ngajaga letah ka batur, sok nganyerikeun hate batur, teu bisa ngajaga leungeun, sok neungeul ka batur, sok jail ka batur, maka eta pagawean teh la yufsidul amal, bakal ngaruksak amal hade, bakal ngaruksak nama baik, bakal ngaruksak pahala, bakal ngaleungitkeun ibadah anu tos kurang dilakukan, bakal hilang we ku amalan ku akhlak anu goreng. Kama yufsidul khallu al asal, sakumaha cuka lamun dicampurkeun jeung madu maka maduna pasti bakal ruksanya. Madu amis, cuka rasana naon? Haseum. Teknik dicampurkan jeung naon? Jeung madu, kumaha karasana nya? Jadi lain rasa madu, jadi rasa haseum we gitu. Sarua urang ibu, ibadah urang getol nya, sok bura bere ka batur tapi letah urang sok nyerikeun hate batur, maka jadi hangus we nya, kahadean-kahadean urang teh jadi jelek. Sok sanajan sok make kerudung, make peci tapi teu bisa ngajaga letah, jore we keukeuh gitu. Ya, matakan ieu urang kudu bisa ngaplikasikeun, nyaimbangkeun antara ibadah ka Allah jeung berbuat hade ka papada manusia. Mudah-mudahan ieu pangaosan sing jadi pepeling bikin urang sadayana, sareng mudah-mudahan urang sadayana tiasa lebih baik deui karena kaharepna kitu nya, mudah-mudahan bisa memperbaiki diri. Dupina eta ibu nu tiasa disampaikeun atuh nuhun kana paratosanana. Bila bisa bil haq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.